A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Walhamdulillahilladzi jama'ana fi hadhil bidayah wal jamaah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fi kitabihi al-'azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa likulli wijhatun huwa mawalliha fastabiqul khairat aina ma takunu yudrikumullahu jami'an. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Wa qala aidan ya ayyuhan nasu taqu ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandur nafsun ma qaddamat lighad. Ayat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam nikmatani yukadzibani aw mubibani as-sihah wal firah. Shadaqallahu rasul. Alhamdulillah, ikhwan akhwat bidin sadayana ngalangkungan qada ti Allah Subhanahu wa taala. Pribados alhamdulillah biasa silaturahmi deui sareng bapak-bapak, ibu-ibu masjid udah banyak Masjid Nurus Salam. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu sing sehat lahir batin. Amin. Sebab sehat lahir, sehat batin kirang nikmat. Sehat batin lahir dan kirang sehat oke kirang nikmat. Mungkin kalau nikmat kesehatan lahir dipasihan kesehatan tandana ya tolabul ilmi di dia setiap program perintah di Allah Subhanahu. Ibu-ibu bapak-bapak hadir ke majlis ilmi nawiskeun nuju sehat lahir. Ibu-ibu hayo kapang musnah nuju nyeri waos angkat moal. Bapak-bapak hoyong ka masjid menuju asap urat karaos ingkut-ingkutan angkat moal. Jag mah jag, tapi hate nate daman angkat moal. Masya Allah. Mudah-mudahan kalimatan lahir sing diberkahkeun ku Allah urang sadayana teh. Kalimatan batin oge sing diberkahkeun sareng ditamihan ku Allah Subhanahu wa taala. Saterasna rahmat sinarang salam teu kendat-kendat mangga urang sanggakeun ka junjungan alam Nabi Yuna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana melalui sosok Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang itu lir ibarat anu mapah dina kaayaan poek nuturkeun saha Nabi Muhammad teh nur, obor, peta, GPS anu tepat anu kedah dituturkeun ku urang sadaya. Ibu-ibu, bapak-bapak dongkap kaya pangaosan melalui cahaya Kangjeng Nabi. Ibu-ibu netepan, bapak-bapak netepan eta ge nuturkeun nur
nu janten saroge ngurusnya ka keluarga eta ge nuturkeun nur sagala rupi urang teh nuturkeun cahaya Kangjeng Rasul nu mana asal cahaya eta ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang teu mungkin nuturkeun cahaya Allah da moal kiat atuh. Waktu Kangjeng Nabi Musa alaihi salam anu gelarna teh kalimullah anu tiasa nguping suanten Allah. Mohon Bu, eta teh melalui hijab. Aya 70.000 hijab sameme suanten Allah dugi karena cepilna Kangjeng Nabi Musa. Hiji hijab karena hijab anu lain merlukeun perjalanan 100.000 tahun cahaya. Namun sababna lamun teu kitu nya moal kiateun Kangjeng Nabi Musa alaihi ta urang teh moal kiat tuturkeun lamun Allah nurunkeun cahayana kitu wae nya melalui utusanana ka urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya alhamdulillah. Urang ayeuna masyaallah nutur cahaya. Maot bade iraha wae nuju nuturkeun cahaya pasti asup kasur. Hirup iraha wae malangkeun cahaya bakal loba labu, bakal seueur ti tajong, bakal seueur sasam. Bade sarasa moal ribu sasam. Atawa bade geubis wae moal teraus. Gara-gara hirupna teu nuturkeun cahaya Kangjeng Rasul. Upami tenan eta kalimat aya Allah, aya Rasul. Allah sumber cahaya. Cahaya Allah ditempelkeun ka Kangjeng Rasul. Tuluy urang nuturkeun cahaya Kangjeng Rasul ya cahaya. Cahaya mah teu kudu seueur atuh hiji bacekap. Ruangan sakieu kieu cahayana sabaraha hiji Bu? Hiji. Coba pareman urang teh nuturkeun cahaya. Bade sadar, bade teu sadar hirup urang, bade batin, bade dohir nuturkeun cahaya. Pas pangaosan aliran listrik pareup. Pangaosan moal. Dohir oge nuturkeun cahaya. Masalah upami listrik ti ibu-ibu parem isuk-isuk teh diomean mah buru-buru manggil ahli listrik sabab ibu-ibu bapak-bapak peryogi jeung ku ayana cahaya sumber cahaya pasti panas ketika manfaatkeun sumber cahaya ibu-ibu bisa nyamuk dina naon tuh sumber cahaya. Ibu-ibu ketika cahaya Rasul nempel ke urang tiasa sholat, urang tiasa infak sodako, urang tiasa saum insyaallah sakedap deui, urang tiasa ngahadiran majlis taklim ku sabab nuturkeun cahaya. Nah, mata dina ilmu agama Islam nya anu kedah dicepeng ku urang teh nyebutan hal sering upami dina surat Al-Baqarah ayat 148 mungkin ibu-ibu mangkatana ayat itu Bismillahirrahmanirrahim walikulli wijhatun wa muwalliha fastabiqul khairat aina matakunu yudrikumullahu jami'an. Surat Al-Baqarah ayat 148. Pikeun tiap tempat teh aya pusatna, aya kiblatna, aya tujuanna. Anu rek dituju. Siga bapak-bapak, ibu-ibu bade netepan aya tempat nu ditujuna teh aya.
Kamana? Ka kiblat itu tujuan dohir. Tujuan batina kamana? Ka Allah. Ngeun pedah mayun ka kiblat diparentah kudu gaduh cahaya ku Allah Subhanahu, dicontohan kudu dipercaya nyanak cahaya ku Kangjeng Rasul. Terus gitu Pak. Surah Allah tiap tempat teh aya tujuanana, salat wae aya tujuanana. Tahirup urang oge aya tujuan hirup urang sadayana kinten-kinten naon. Bo gaduh tujuan teh hirup. Bapak gaduh tujuan teh. Aya tujuan dohir, aya tujuan tapi dua anak kedah akur. Tujuan dohirna naon Pak? Dilarin di dona Gusti. Tujuan dohir benten sareng tujuan batin, tapi kedah akur antara dohir sareng batin ngobrol we Pak. Tujuan dohir urang naon Pak? Hah? Salah sawiosna painten kasar naon? Tujuan dohir urang teh hoyong berhasil, boh dina usaha, boh dina rumah tangga. Hoyong berhasil Bu usaha. Sok ngadu antara tujuan orang di alam dunia teh hoyong senang, tapi senang orang dina ridho Allah. Tujuan batin mah total kedah mardotil. Jadi tujuan batin sareng tujuan dohir teh kedah finisna sami. Ulah benten. Bok usaha hayang senang. Wani ninggalkeun sholat, wani ninggalkeun saum. Mungkin kasenangan kenging, tapi kasenangan jangka pendek. Sebetulnya saya kisah di zaman Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam. Bu, Nabi Nuh nganyang ka hiji istri nuju nangis wae sabaraha dinten. Ditaros aku Kanjeng Nabi Nuh, "Mak, kunaon nangis wae?" Nuh, mata sedih ditinggalkeun ku anak ngora keneh keur meujeuhna. Oh, paing anak diceuk. Hari kitu mah pantes ditinggalkeun kudu jadi anak anu dipikanyaan. Panggeun ngalaman pokoknya Pak, ditinggalkeun kudu dipikanyaan sedih henteu Bu? Sedih. Nangis henteu Bu? Wajar henteu? Wajar. Ini yang ditinggalkeun kudu dipikanyaan seserian. Kemudian ditinggalkeun kudu dipikanyaan seserian berarti dianggap ya wajar, tapi kudu sawajar. Kok mah wajar gitu. Di sabaraha taun putra ibu teh putra mah teh ngantunkeun teh nu keur meujeuhna ninggalkeun mah teh eta budak teh umur 300 tahun. No, eta budak nebikanya teh ninggalkeun ka emak teh salila 300. Nabi Nuh, mama bunga bisa babarengan sagulung sagalang jeung nu dipikanyaan salila 300. Engke mama bakal aya hiji zaman, mah. Bakal aya hiji zaman dipatok dina kanikmatan teh semet 60 70. Tah zaman saha eta? Zaman urang eta si emak boten kang ngorenya. Nu aya zaman kitu meureun sarolehnya zaman kitu mah sabab maot aya di hareupeun panongeun 70 tahun. Paling lama 100 tahun. Berjing geus ripuh di 100 tahun teh. Mana 200 tahun babarengan jeung nu dipikanyaan. Ibu-ibu, bapak-bapak, babarengan jeung nu dipikanyaan sabaraha tahun sih, Pak? Nah, terus kan ngeudeung urang. Si ibu ngasuh budak dipikanyaan ku urang bakal bisa babarengan jeung nu dipikanyaan sabaraha tahun.
urang usaha ka kaler ka kidul ka kulon ka wetan sabaraha taun. Urang nyeun imah anu sigrong siga istana bakal sabaraha taun. Maka pertanyaan sih, mata orang tadi teh, nu beureun sarole jelema mah nyeun imah nara kadar we meureun. Ibadah we atuh dengan sakorepat 70. Malain tunggal lajur nafsu. Abdi ge Bu tos sepuh raraosan teh naon keneh Bu? Tos peot raraosan kasep. Mun kana ibadah pak engke lamun kana doraka terus imah mun emah hirup di zaman harita moal lesot tina dikir moal lesot tina tasbih naon teh hirupkeun sakorebat hirupkeun sakorebat eta kisah nangtukeun ka urang atuh naha urang teh poho-poho teh hirup urang teh ngen bapak-bapak ibu-ibu tiasa di dieu ka masjid ieu sing sabaraha puluh tahun ewang deui. Mata kalau sekali teh hadir ge lebar da kesempatan kaliwat teh moal tiasa kaulang deui. Mata sing getol. Takbir Allah wa may yu'azzim sa'irallah. Eta teh min taqwa qulub. Daek ngahaneut-haneut siar Allah, daek pangaosan ka masjid, daek ibadah ka masjid, ngagungkeun siar Allah cirina takwa eta teh hatena. Sing lebar sakali teu pangaosan lebar. Waktu urang geus 70 sim kuring mah hartana nuju seueur, barudakna nuju meujeuhna, usaha nuju gampang. Pupus teu damang heula. Kumaha mikanya lungsuran urang, cara mikanya tibatan perengaos bawa budak ka pangaos. Lain dieu mah. Ibu kunaon teu ka pangaosan. Kunana krewel nangis, ieu teh jadi abdi pangaosan teh galakan nangis. Teu angkat. Hiji waktu papanggih di toko di Asia. Ibu kunaon aya di dieu pun anak nangis hayang ka Asia. Da digugu. Tak sing bari maresep mun ibu-ibu ngalatih baru dak sing resep di mana. Kader teh sekarang. Wih handai ayatna pun bari diobrolkeun. Pikeun tiap tempat teh aya tujuanana. Allah oge nyiptakeun urang aya tujuanna. Robana ma khalaqta hadza batila. Allah teh teu nyiptakeun segala sesuatu teh sia-sia. Allah teu sia-sia nyiptakeun jelema anu keneh supaya aya jelema anu Allah teu sia-sia nyiptakeun jalmi nu goreng patut. Sabab aya anu supaya aya daya tilei. Lamun kabeh geulis bakal menang gelar geulis mah. Da teu aya contona. Daya contona. Rek nyebutkeun geulis da teh apa nu goreng teh kumaha. Mata aweun jeung sae teh bersyukur. Bapami dina surat An-Naml mah ketika sirem mereka tincek ku Kangjeng Nabi Sulaiman pan jeung sirem teh ya ayuhan namlu udkhulu ila masakinakum ala yahtinamakum Sulaiman wa junudu. Sirem asup ka liang. Itu tentara ngabring mesti katijek. Jadi sirem ge sadar yen manehanana ngaranna teh sirem. Sirem apa yen manehanana teh sirem Nabi Sulaiman kan apa? Karena bahasa sasatoan Nabi Sulaiman itu kan gumujan bahasa madohika. Nabi Sulaiman itu kegelenyu bari gumujan gitu kan. Ngomandona oge ya ayuhan namlu rajana teh hei para sirem asup kana liang. Ta urang ge sadar yen urang teh naon Bu?
Sireum ge apal yen manehanana sireum ari urang apal naon urang teh Bu ari urang teh manusa mah boga tugas ibadah monyet oge sami apaleun yen manehanana teh monyet ngeun teu ditugas ibadah. Jadi lamun aya jelema teu daek ibadah eta teh siga apa? Pehane Bu. Nah, ketika Allah nyiptakeun urang teh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun nyambung na bahasa simkuring kepada waktu sampun. Diciptakeun jin jeung manusia boga tugas supaya mengabdi ibadah. Mun ibadahna ku Allah teh dibalapkeun. Walikul wijhatun wa muwalliha fastabiqul khairat. Sok balap ka surga teh al khairat, saur para ulama itu surga. Sok balap ka surga teh. Ibu-ibu hoyong ka surga, Bu. Hoyong ka surga. Sadar nuju dibalapkeun teh. Palingan salat lohor jam 2. Teu sadar nuju dibalapkeun. Bu pernah ngiring lomba balap, Bu? Berjalan santai, beranaon pernah, Bu? Kan ari nami lomba itu aya 2 titik penentu anu kedah aya. Kahiji titik start. Titik naon, Bu? Ibu teh bapak ngiringan lomba lari menyambut 17 Agustus. Kapanitia urang ngilu balap sok kan ngilu balap mah setarna di mana lah setar kumaha di dinya. Aya panitia kitu. Lamun aya panitia kitu deui bakal disebut nyeun lomba eueuh. Ngajawab di mana setarna? Setarna teh tuh di ditu di Darul Arkom. Finishna di alun. Ayo bertanya ke sekarang di Darul Arkom. Ari finishna di mana? Sakahayang maneh finish mah. Eta ge sarua panitia. Kade dina aturan Islam tah balap oge loba panitia. Panitia nuntut tanggung ngajakan hayu ka surga Kang di mana setarna ieu teh ka surga teh teuing pernah Kang naroskeun teh hayu urang ka surga Kang di mana setarna abdi teh supaya nepi ka surga pernah naroskeun teh Bu jol ngilu we Allah teh pastabikul berlombalah Anda menuju surga. Aya nama takunu yudrikumullah di mana we anjeun mamitianana ayana Allah aya. Anu babalap yang punya. Bisi orang jongilu wes. Pedang geruang hayo orang ka surga, hayang ka surga. Ngiring mang. Teu pernah nanyakeun mang di mana setarna ieu teh atau di balap mah. Jik pada teuing urang teh apa? Rek tuturkeun moal lamun kitu. Nah, atuh. Ya sanes sare Ibu. Ieu ayat Al-Qur'an kedah diga. Berarti kahiji lomba na teh ngaran lomba nate ibadah ya Pak surah Allah teh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa ngaran lomba nate ibadah liyabluwakum ayyukum ahsanu supaya katemposahan panghadena kitunya tah ngami lomba nate naon Bu ibadah ibadah mandok pada ibadah goer mandok ibadah we kudu lomba lain di mah dipiriwikeun salat lohor nyeuseul keneh dipiriwikeun salat lohor macul keneh patuh mangesin bararetek yakin menang yakin eleh lamun kitu
Emutan. Nah, Allah ngayakeun lomba teh ibadah. Nu masuk surga itu anu bener setar ibadahna, anu bener finish ibadah. Matang aya kalimat teh wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ulah wa kamaraon can Islam mah. Allah moal narima finish can Islam. Ulah wa kamaraon can Islam berarti aya setar dina ibadah. Nah, ya mah mungkin tos aya nu terang. Titik setar dina ibadah naon Bu? Pak. Tong nyoba kenal sahadat menuju sensitif yang timuruan. Pokoknya mah ya setar ibadah, setar titik rek ibadah urang kudu aya setarna. Lah ini mah lomba bungkus setar teh di dia di Darul Arqam. Pos kahiji di ditutup di Parapatan. Pos kedua Parapatanana lomba teh di Karaca. Iya mah teh luar setar megah teh di Karaca. Nepi ka finish panggeulana diakui moal. Oh, lah teh kenang tina setar, teh kenang ti pos kahiji. Mes nepi mah bisa panggeulana, tapi moal diakui lebar henteu. Nah, seorang teh salat, puasa, zakat, dan tengiluan setar atuh ditolak sing loba. Sing da judulna ge Allah teh ngabalap. Berarti setar kahiji teh titikna teh naon? Teh tadi disebutkeun eta teh dua kalimat syarat teh naon disebutna? Titik naon eta? Kan? Tapi soalnya salah satu menuju rada tirana harus ada ngomong kan. Titik kahiji teh setar urang teh naon? Terus bener eta disebutkeun dengan eta teh disebutna teh naon? Sahadat teh disebutna naon teh? Titik naon? Titik ibadah. Hiji kudu ditangtukeun titik akidah eta teh setar Pak. Kade Bu, nu kahiji setar teh titik akidah. Ari titik akidah teh kieu nuturkeun anu boga program jeung nuturkeun nu nyontoan program. Nu gaduh program saha? Allah Subhanahu. Ari nu gaduh program netepan saha? Allah. Nu nyontoan? Ari nu gaduh program nikah saha? Ini sholat itu sih program kurangnya milih gitu. Anu gaduh program nikah Allah. Dicontohan kuro. Nu gaduh program infak sodako saha? Dicontohan ibu-ibu sok nyontohan di para. Nu gaduh program berjamaah saha? Allah, nu nyontohan dari bapak-bapak gitu berjamaah teh. Apeng. Betul. Imam Hanafi jeung Maliki eta teh wajib berjamaah teh. Nurutkeun hiji hadis kan kieu, waktu netepan subuh selamat tos ngaringkung di masjid Rasul san sumping wae di sauran. Panggerokeun Rasul di ngaran sahabat. Nyempak Rasul kan lagi menggigil. Panas dingin terak ya Rasulullah itu jamaah para pasangan. Ini ya pelajaran. Dina kisah ya pelajaran. Oh iya mangga belak daguan terus sahabat diantosan Rasulullah abdas nacan beres Rasul kapiuhan. Studian deui no bojona. Sahabat tuh Rasul teh teu aman. Ka pingsan we. Para sahabat teu wani ngadirikeun salat.
teu wantun ngadirikeun salat antosan mudah kali unit sobi pilari deui. Dipilari deui Rasul punya hampuran gitu. Rasul atas deui pingsan deui. Sahabat wartos deui. 3 kali pingsan, 4 kali Rasul sigan moal kuring moal kuat. Beres abdas eta mah ngeun nyarios kuring moal kuat ngaimaman tungtun kuring hayang berjamaah Abu Bakar cenah ngaimaman. Nu dilimpahkeun. Matak pengurus masjid teh kudu bagi-bagi tugas. Da ku sorangan mah leuheung sehat wae. Terus geus kitu bagikeun tugas. Mun eueuh kami gentian ku anjeun, mun anjeun gentian ku saha wae. Teh kedah sing lega di dieu teh kitu. Da Rasul ge riweuh lamun kedah sagala punya dia. Jeung madorot we atuh. Salat subuh jamaah geus ngabring imamna masih keneh dicai bari ngarokok. Bagi tugas Pak, kedah bagi-bagi tugas. Kedah Rasul nantokeun gitu. Maka ku hadis eta berjamaah jatuh hukumna wajib. Mata aya kalimat la sholata li jaril masjid ila fil masjid dan mengartikeun teu sah salat na tatangga masjid kalah namun teu di masjid. Mata lamun ibu-ibu lamun caket ka masjid ka kuping keneh adzan aya cara oge netepan di masjid enggal-enggal pasihan munah. Ayo sesah di piwara masjid eta. Hiji ibu titik setar ibadah urang teh tangtukeun heula titik naonana? Akidahna. Nah ieu teh perintah Allah nu contohan ku Rasul sanes. Nah, lain jeung ajengan lamun geus kitu mah. Urang mah nuturkeun ajengan teh papatahna teh sabab papatah ajengan ieu dugi karo. Jadi tujuanana lain nuturkeun ajengan. Lamun ibadah urang nuturkeun ajengan mah hiji waktu aya salamna. Da urang mah kieu Bu. Lamun ajengan nyieun dosa geunleung boboraah nyieun dosa henteu dosa oge jadi geunleung. Agim Abdullah bin Nastia itu idola ibu mun ka Masjid Agung ngabring ibu-ibu teh aya pernah di Karangpawitan ngabring eta ibu-ibu teh idola ibu terus Agim nikah deui da eureun eta ibu-ibu. Bu, pertarosanana ari nikah deui dosa henteu. Nah, eureun nuturkeun Agim. Mau lamun urang eueuh kana sejarah Kangjeng Nabi Daud alaihi salam, bojo Kangjeng Nabi Daud sabaraha hiji, Bu? Pak, bojo Kangjeng Nabi Daud sabaraha hiji, Bu? 100. Bojo Kangjeng Nabi Daud 100. Ari bapak-bapak kanu bojo sabaraha hiji? 100 Pak. Diingkeun di istana 100-anana. Masyaallah. Ngan peda syariat waktu harta kenging dugi ka 100 kanu mampu mah. Ayeuna mah masing beunghar sakumaha beunghar ge dijatahan ku Allah dugi ka 4. Nya urang mah teu mampu sabaraha hiji? Hiji we ya. Hai Pak, nu penting mah urang eta teh niatna ibadah. Dipatan boga opat ari niatna lain ibadah ngalajur hawa nafsu pan dibarakeun kana neraka. Hiji niatna ibadah itu masyaallah. Kahiji balap teh aya kumaha dibalapkeun ibadah setarna tangtukeun akidah. Hari anjeun daek salat keur saha? Sabab dina surat Al-Kahfi mah diuningeun ku Allah. Wala tusrik wa may yarju liqa rabbih fal ya'mal amalan sholihan wala tusrik bi ibadati rabbih ahada. Nu hayang patepang sareng ridho Allah, nu hoyong patepang sareng rahmat Allah. Saur Allah kumaha ulah musyrik sajroning ibadah kana naon wae. Sabab kieu Bu, aya bentuk ibadah tapi teu dinilai ibadah. Ade.
Oke, aya bentuk anu jeung urang mah lain ibadah tapi bisa bernilai ibadah. Eta pengamalan eta ulah musyrik sajeroning ibadah. Ari salat ibadah sanes Bu. Dinilai ibadah teh. Kumaha pelakuna teteh siga nonoma budak nora kene nganyang ka mitoha pimitohaeun datangna setengah genep mitohana ajengan dor teh magrib budak teh bedegong langkah salat ku sabab jeung kajengan jang urang netepan heula jeung bapa isinyangna nuturkeun kan salat barjeng dina hatena mah aduh teh aya ka budak mah moal salat ada Pak bisi aya pimpinan tuan gitu dicek. Salat lah eta budak teh bacaanana dialuskeun sujud rukuna dialuskeun Allahu Akbarna kada hareupeun mitoha. Allah. Wah, mitoha bener ya budak. Barjeng hatena mah lain pimitoha. Salat itu ibadah. Eta budak dinilai ibadah henteu. Da ku sabab mitoha. Jadi ibadahnya lain ka Allah tapi karena bisi ieu bapak-bapak nya kabojo teh bisi karena pamajik sieun teu dipasihan. Dan titik akidah itu aya dina rukun Islam nomor hiji syahadatain. Jadi kumaha Allah kumaha Rasul menyerangkeun titik akidah buat jadi ngambek ka kudu puguh mimitina kan kudu ngiluan ti mimiti ari lomba mah lomba sakola di SD jol ngiluan atau nanti daftar sangesna daftar lombana sabaraha taun genep tahun udah ka finish Pak ieu mah pedah hoream dak teh ngilu sakola kepala sakola teh urang budak-budak banyak kelas genep we langsung bisa mah jadi perkuat akidah orang sagalana kudu kumaha saur Allah jeung kumaha contoh ti Rasul. Lamun teu kalinya ibu-ibu capek salat urang kalah ka capekna infak sedekah urang kalah ka lebarna jeung capekna sauk urang ngeun semet laparna jeung dahagana ibadah haji urang ngeun sakadar piknik lamun teu puguh setarna barulah Allah tenangkan setarna la ilaha illallah Muhammad titiknya di sana akidah urang akidah mah teu meunang ditukeran ku harta teu meunang ditukeran ku kahoyong anger we akidah mah kakara sok lombana naon lombana teh ado pos kahiji salat pos kadua zakat, pos katilu saum, pos kalima ibadah haji, pos kagenep finish naon Pak? Finish nate ketika disambut ku malaikat Israil. Jamaah Masjid Nur Salam ya Allah setarna bener posna kadatangan saur malaikat saur Allah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah tiap kali sok cari bade di mana masyaallah dan mau teh lain hal nu pikasieun keur jalmi anu ngilu lomba ibadah setarna puguh finishna jeung ulah kieu
Ari setarna pugu, ari lombanan teh ini. Setarna atas pugu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dor adan subuh kalaka merongkol nyonyok. Terongkong saraga kokol kalaka. Urang teh sabab geus daftar ada kesanggupan wayahna pos kahiji salatna kedah dugi sing sae sabab saur hadis awwalu ma yuhasabu bihil abdu as-shalah nu panggeulana dihitung amal ibadah akidah mah teu dihitung Pak kade mun amal ibadah dietang nah sing emut Pak akidah mah teu lah akidah mah teu dietang lamun amal ibadah urang sepanjang hirup pernah salatna sabaraha kali pernah teu salatna sabaraha kali ibu-ibu salian ti men kapungkur pernah ngantunkeun netepan teh dorakah henteu kosok ditobatan tara teu bayangkeun lamun ibu-ibu osok nganjuk ka warung tara osok dibayar lamun teu dibayar lah dibere kanjuk deui tuntut tobatan para ahli fuqaha itu bisi perkarasaan pernah teu notepan salat subuh satos notepan salat subuh notepan di Allah ngodoan ieu mah teh bae nu emut angin tapi mah pernah ngodoan beda karasaan pernah teu salat subuh pernah teu salat lohor tos salat lohor salat deui ngodoan salat pernah kitu ibu-ibu bapak-bapak pernah henteu? Ada mah. Lain kemarin geus malawat digentian ku pidya. Eta satosna urang aya usaha, Pak. Satosna urang aya Gusti sigana mah abdi rarasaan pernah ninggalkeun salat lohor, abdi marek ngodoan ayeuna ngomong emut. Baru pidya bisa nulungan. Ari keur hirupna teu daek ngagentian. Amat nyapanya kurang teh menuju berlom. Nah ini manggil lomba lari, aya baturan ngajak ngobrol heula. Aya balap lari kitu teh ngan lomba. Aya tukang bajigur meuli heula bajigur. Itu batur mah geus kamararana. Pangpos nu panggeulana teh salatna. Salatna alus berarti bakal nepi kana pos kadua nyari pos kahiji aya di pos kadua diliwat kan loba nah lomba jadi lamun ngiluan tos pos tina pos jakat kadituna tinggal sabaraha pos salatna eueuh jadi malih hitung kade Pak salatna teh aya jakat mah ngiluan saumna ngiluan ibadah hajina ngiluan moal dihitung sabab salatna teh aya pos kahiji tah kade ibu bapak salat mah dihitung akidah mah teh dihitung naon Pak sababna ieu Bu ya Pak Tapi dipelajari aya rukun akidah syarat rukun akidah seperti ieu ya dina salat pikih sadayana pikih ngeun ngabahas tentang sahna salat, tentang sahna saum, tentang sahna zakat, tentang sahna ibadah haji. Ibadah haji nu sah tah kieu syarat lima rukunna kakaraksan. Ngeun ilmu fikih Bu ye, ilmu fikih ilmu dina kitab alit tugikeun kana kitab ageut ngabahasna supaya ibadah dianggap sah. Ilmu fikih teh kitu tah. Mas santren puluhan tahun ge tina kitab alit teh ka kitab ageut. Hanya nguruskeun ibadah sah sareng
Henteu sah. Siga tadi anu salatna karna mitoha syarat jeung rukuna alus sah salatna teh eta budak nu karna mitoha. Permainan kebutan nu salatna karna mitoha sah teu. Syarat jeung rukuna dilaksanakeun sae. Karena mitoha dalam lain pimotaheun mah aing moal salat. Moal salat. Tulis salat mah bener syarat jeung rukuna nu karna mitoha salatna sah teu jika nu pikir. Sah buka teh. Sah sanajan karna mitoha oge. Bakal hukuman sah. Ngan masalahna ditarima moal. Bu akidah mah nangtukeun ditarima sareng. Bayangkeun lamun urang teu ngiringan setar. Bagaimanapun kita baik sholat, baik zakat, baik puasa, moal dipeunteun. Akidah mah ukuran ditarima jeung henteu nah kumaha akidah. Pikih mah ngatur bab ibadah sah jeung henteu nah. Teu ngatur pikih mah ditarima jeung otak para ajengan salat teh kumaha? Mudah-mudahan salat urang mudah-mudahan eta teh panitia anu teu nyaho setar makanya bisa kabawa ke kitu. Lamun ibadah salat, ibadah saum mudah-mudahan kene eta teh teu nyaho setar. Bu, lamun setar mah ieu Bu, anu setar mah bakal dipeunteun lamun peunteun salat teh hiji dugi ka 10. Anu salat miluan setar bakal menang peunteun sika salat urang Bu, salat urang peunteunna sabaraha hiji Bu? Panggoreng-gorengan nilai sabaraha hiji? 0,5. Da budaknya aya di sakola guru daripada sembuk. Budak pambodora aya eta menang peunteun hiji aya kene Pak. Peunteun hiji. Dina rapot kanyah guru jadi peunteun genep. Ibu-ibu pernah nempo peunteun budak, ibu-ibu 2 henteu. Komo zaman pandemi ayeuna Bu. Sakola ini henteu dititah belajar teu ngagugu batur daring budak urang. Ulin inung kapana murang maring kan gitu. Tapi buka rapot budak urang Bu, aya beureum teu aya? Kanya eta teh kusabab daftar. Kanya kusabab daftar gitu. Goreng-goreng ge kusabab miluan setar. Tugu daftar tugu setar mah. Peunteun aslina mah 2 dina rapot mah. Baten ka inung bapana ge teh wawureun. Ge budak peunteunna alus. Inung bapana ge atoh we. Salat urang teh goreng teh ngeun peunteun hiji. Kade Pak, nu akidah mah moal aya peunteun, moal tina goreng lagi 0,01 bakal aya Pak. Sabab ku daek mah ge geus ditilai ku ngalaksanakeun salatna encan Allahu Akbar. Kakarakeun teh wuduna dipeunteun 10 kaalusan niatna hiji digawekeunana Allahu Akbar prak salatna jadi 10. Sok ngariat teh lah salat tara. Oh sok. Hiji ku eta teh dipeunteun ku Allah. Berangkai ibu-ibu salat Allahu Akbar. Braya salah pikir banget. Udah ngiripeunteun ya baru itu moge. Dipeunteun 10 ku ngalaksanakeun. Sanajan ibu-ibu bapana teh salatna teh Allahu Akbar. Anger peunteun 10 anu hese teh payudo ipahu ila dipin kasiratin. Anu hese teh ningkatkeun
nilai leuwih ti 100, 200 sampai ke 700 sampai ke 1000 ganjaran eta mah teh Pak. Semet 10 menit urang teh Pak. Panggorengan terserah urang mah. Allahu Akbar. Cerik nyeri hate ku salaki. Pan lain waktuna eta. Urusan pribadi dibawa ka Allah ke salat. Kada cerik mah keur ngaduana, ulah cerik keur. Untung baru daftar mah dipenting eta. Tapi nun teu ngilu setar. Allahu Akbar. Bacana hade, tajwidna sahade, pake dijawabna saya. Jika Allah halus sih jelema. Di malaikat Allah halus. Semet halus, jika Allah tong dicatat. Itu dihitung, Masya Allah. Didiskualifikasi. Tidak memenuhi persyaratan lomba yang diadakan oleh Allah Subhanahu. Oh, banyak yang didiskualifikasi. Oh, masih kan. Salah peserta, salah mengayakeun. Berikan deh, Bu. Lamun poe ayeuna loba umat Islam anu dina lomba ibadahna di depan Allah didiskualifikasi. Salah pesertana, salah panitiana. Mutak di akhirat teh panitian saralah ya Allah siksa eta jelema teh berlipat ganda. Abdi jadi ngilu kana neraka masalahna. Duh, masih bener nuturkeun jalmi. Kudu nuturkeun jalmi dina ibadah ge anu apaleun setar sareng. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu sadayana ibadahna teh tos kudu setarna, kudu tenis. Lamun teu apa tanyakeun ka ajeungan nu hiji. Ah, setarna kumaha? Lamun teu abdi teh hoyong ka kuping teh setar abdi ti ayeuna mah. Yang kakupingnya setarna ya mah ku pengurus yang abdi teh daftar ya rek setar ya. Ulah salat abdi tinggal sampena. Ulah zakat abdi kantun handeulna. Seueur kitu teh. Seueur. Pangga aya 4 golongan beungat anu jihad. Saudara depan Allah kabehanana nol penteuna. Sabab lain karena Allah, tapi karena manusia, karena makhluk. Masya Allah, kermaburan senang tepati ribu oge tepati ibadah di tehulun teu Bu lamun aya ora tehuluan teu buntutan kumaha eta misalnya kita uhuluan sih ya, ya, lagi mujang ngumpul tapi emutan, sangat gitu bari nurutan gitu. Kurang, ibu-ibu pernah ke kota karena mau bara mainnya Bu, daya sampeana, khawatir kalau nanti dipasihan. Anu tanpa daksa sampai anak saya pangenangan saya sabelah urang teh khawatir. Coba muka ibu anu bara main ketrokan pantok dibuka usirahan. Jadi bere moal Bu. Barang ka pantok ibu ngelepok. Jadi lamun ibadah eueuh setaran ibadahna teh siga Tuh, tapi siga naon? Kali jelema usirahan akan disebutna naon? Juri. Jadi lamun anu ibadah teu ngiluan setar, eta teh ibadahna siga. Rasakan aek eta. Kada boba, bisi urang jadi juri keneh benerkeun. Mumpung simpuring. Biasanya rios umi ayeuna da supaya eta mah teh apa hirup teh penting kan. Sok nu can ngiluan setar benerkeun ti ayeuna keneh. Mungkong aya kasam ulah ibadah urang siga juri.
masing dikekepan unggal peting ku ibu-ibu sadayana dipikanya tiap waktu ibu-ibu salaki urang mau anu dipikanya kurang ibu-ibunya keneh kacaroge teu nyaah bogoh keneh teu Bu salaki urang poe ayeuna loba pikakeun loba pikanyaaheun tapi anyar nyaahnya Bu salaki orang nu dipikanyaan maot Bu malam Jumat jam 8 penting teh pupus ibu-ibu ceuri ibuna bojona Pak ceuri sanak atuh ka masjid caket ka masjid bari salatkeun uring salat bare salat ayat antosaneun keneh puterana anu tebih nya tuh tatangga marwi heula ge pabere kuburkeun mungkin deui ibu nyalira malam Jumat nuan di masjid saroge urang nu dipika cinta nu dipikanya luas Bu jujurnya Pak sakali deui salaki urang nu dipikanya anu dipika cinta ngaguler malam Jumat jam 1 peuting tatangga baralik heula tuh ibu mana ku ibu we antosan ditungguan mah ku ibu nah Bu sieun naon sieun naon Bu salaki urang ibu di dieu salaki urang sorangan sieun Bu moal kersa sieun kunaon naroskeun di abdi teh nya sieun kunaon lamun dipikanya aku urang batur geus sarolat geus taralik tungguan nih urang jong ngulisik Bu wehan kumaha atoh Bu lupa kuduna mah atoh hirup deui ya Allah itu innamal hayatud dunya mata'ul ghurur perhiasan dunia kacinta dunia eta bohong kabeh kadang Bapak ulah kabeh nyokeun teuing kudu ulah kajongjonan teuing di dunia bohong mangga Bu kahiji ayeuna lereskeun heula akidah urang supaya sagoreng-goreng na ibadah urang dinilai ku Allah Subhanahu wa taala keun wae nu nyampurnakeun nama Allah da urang geus berusaha ti setarna eta kaya doana kan Robbana taqabbal minna sholatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qunudana wa sholatana wa tadarru'ana wa takhussu'ana wa ta'abbudana wa tammim taksirona ya amarohimin Gusti tampi ibadah abdi tampi doa abdi tampi salat abdi tungtung doana ya Allah sampurnakeun sagala kakirangan abdi keun wae Allah nyampurnakeun nama Bu dengan syarat urang geus ngiluan Bu bade ngagelingan setar moal ieu teh 100 asa teu wayahna ceuk ligar teh jangan kolot di dia ulah jadi panitia nu eueuh sirah hayu urang ka surga anu mitina ka jalan ka surga ti mana teu apal eta teh panitia linglung seueur Bu panitia linglung eta teh mun panitia na linglung pesertana bingung matak lamun dina surat An-Naml itu pembukaan ayatnya teh kieu kan Bu Bismillahirrahmanirrahim tosin dari kal ayatul wal kitabul mubin hudaw wa rahmatal lil muttaqin Quran teh pituduh nu ngabungakeun keur saha karasana bunga keur nu takwa nya Bu ibu-ibu bapak-bapak angkat ka pangaosan bunga henteu Bu palingan pinuh aya cirina hese ngelahna nya bunga bener Bu betah henteu Bu ya mata watosan aku sama betah bikin ka jam 10 sampai jam 11 oke udah betah
bunga. Ibu-ibu bade netepan bingan teh Bu. Ya. Ibu-ibu nyeuseum rumah wadah ngalicin bunga teh. Ya, teh. Quran teh bunga, ngabungakeun. Bunga lamun urang salat, bunga lamun urang hikmat ka saroge, bunga lamun infak, sodako, bunga lamun sauna sae bunga. Pokoknya keun pertarosanana ibu-ibu keur salat osok bunga tah. Surah syirik Allah teh. Kudu bunga meunang ka Allah teh lain mah. Allahu Akbar. Kalana heula aya tuh. Poin bunga eta mah sedengkeun ku Allah teh sing bunga. Quran teh pibungaheun kanggo jalma anu takwa. Sim kuring yakin. Ibu-ibu ahli jamaah masjid di dieu, ibu-ibu anu taqiyah, takwa. Bapak-bapak nu hadir di dieu, bapak-bapak nu takwa. Mun can apal setar taroskeun. Sabab kieu, Bu. Ya, terakhir ya, amanat. Ketika Nabi Nuh alaihi salam ngageroan putrana diwalar ku Allah kumaha? Waktu Nabi Nuh, ya bunayyarkan ma'ana, ya bunayyarkan ma'ana, ya bunayyarkan ma'ana. Anaking sok naik ka dieu kapal bapak kosong kene. Gogorokan mah. Kita teh Gusti ahli abdi, tapi ku Allah diwalar na surat Hukumah walana. Qala ya Nuh innahu laisa min ahlika innahu amalun ghairu sholihun. Nuh eta mah lain ahli anjeun min anak anjeun. Innahu amalun ghairu sholih. Manehna teu beramal soleh. Kade Bu bisi gelar teh